tentang dalil-dalil maha ngadamelna Gusti Allah. Dalil soni mimiti Gusti Allah nyaritakeun tentang zatna tauhid ngaranna, bahwa nu ngadamel langit bumi katut esina hiji zat nu maha wajibul wujud, ialah Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Jang nyampaikan kana tauhid tersebut bahwa Allah teh khaliqu kulli syai', perlu aya nu nyampekeun diutuslah makhluk-makhluk Allah pilihan yakni Rasul Allah. Wajib tabligh Rasul Allah teh nyampekeun amanah. Urang kuari nyahona bahwa Pangeran Allah adalah ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyaho hukum-hukum syariat ti Kangjeng Rasulullah, nyaho urusan hakikat ti Kangjeng Rasulullah. Mantak moal aya jelema diangkat jadi wali tanpa mencintai Rasulullah. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumul wa yaghfir lakum dzunubakum. Qul bejakeun ku anjeun Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, mun aranjeun cinta ka Allah, fattabi'uni kitu tuturkeun kaula cek Kangjeng Nabi, yuhibbukumullah, Allah bakal cinta. Moal bisa urang langsung ka Gusti Allah tanpa melalui Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang teu kazamanan ka Kangjeng Nabi melalui sahabat, teu kazamanan melalui sahabat melalui tabi'in, teu kazamanan tabi'in atsba tabi'in, teu kazamanan asba tabi'in atsba atsba tabi'in, teu kazamanan atba atba tabi'in, ya atba atbana atba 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 datang ka kuari nu nyekalan kuku salaf nu asli ti Kangjeng Nabi. Ulah dimodif dimuduran modernkeun kena jadi mudorot asli bae geus ti ditu. Nah, nu mentek cekel silsilah nu asli. Lamun jelema henteu nyekel nu asli eta tadi kredit jadi halal, leg-leg ku sia. Bunga bank jadi halal. Ti ditunan nu nyekelan salaf mah. Tah mah dua tak kiai nu kos kitu mah. Golkar tah mah kos. Ajur hancuran. Nu nyekelan salaf mah moal. Dunia sadunia ulah sa Indonesia. Nu nyekelan kitab salafus solihin Mesir, Suriah, Yaman, Turki, Irak, Iran, Mekah, Madinah, termasuk Indonesia nu nyekelan kitab salafus solihin bakal satu suara akur bae bunga bank haram. Di Indonesia aja gitu haram. Dideketan ku bupati bere haram. Barang hajunya nana disogok haram. Kabelah dia nama lah budak ai daek los henteu geus. Kos kitu amat teh si kiai. Gantung ngabek ya kos kitu. Kejelasan. Haram haram bae. Jetilok anakan ai duit mah nu anakan mah kotok anakan. Embe anakan. Menya duit anakan teudeun ku sia di handapeun kasur anakan teh moal. Ye. Macem-macem. Kredit nu model urang kuari nu hargana berbeda atuh dua akad teh haram kecuali akur. Kontan 10 juta, kredit 10 juta. Atuh masalah tah mah kos kitu. Tabaru ngaranna karena Allah tah mah. Ngajual imah kredit jeung kontan akur. Kontan sabaraha duit? 100 juta, kredit 100 juta. Sabaraha tahun yang kredit 10 tahun. Tetep 100 juta. Atuh gede ganjaran tah mah. Gede ganjaran tah mah teh nu ngreditkeun model kos kitu. Atuh cenah kieu oh untungan, bebeskeun habek. Pan cenah karena Allah tah mulai geus tah. Kos kitu pokokna nyekelan kitab Salafus Sholihin uraian Al-Qur'an diuraikan Al-Qur'an diuraikan ku hadis Kangjeng Nabi, hadis diuraikan ku kalam ulama, kitab ngaranna ijma. Geus moal aya anu simpang siur. Eta mah dibahas cenah bagaimana tentang bunga bank. Coba di era globalisasi bahas ku sia sacablakna sungut. Dalil datang-datangkeun ku sia, balik deui ka kitab Salafus Sholihin. Eueuh nanaonan tah mah kos kitu. Hanya untuk kemajuan-kemajuan ge disangka-sangka. Ja tungtungna maju henteu. Cenah urang tinggaleun cenah. Ja buktina tinggaleun bae datang ka kuari. Ini kumaha tuh? Hayu. Bohong berarti. Nah, ieu urang nyekelan ti Kangjeng ka sahabat ka tabiin, ha sehingga deh jadi paten mimiti Gusti Allah caritakeun tentang katauhidan. Untuk menyampaikan tauhid Kangjeng Gusti Allah ngutus Rasul Allah, ngutus Rasul-Rasul. Nah, tah Rasul nyampaikan katauhidan ka umatna kudu make dalil. Iyalah dek dicaritakeun dalil-dalilna bahwa Allah Maha Pencipta, Allah wajibul wujud. Ieu dalilna tah lalaunan bakal loba ieu laun. Moal mahi 2-3 minggu ya bakal ieu. Sing hade nu minggu hareup beusi aya undangan ngabesan tinggalin bakal. Mending dirapelkeun ti kuari. Aing gaji bae lantaran ieu mah keur caritakeun tauhid ya, dalil-dalilna ya. Guys, ye cenah ieu mah nu ngabesan ge kakak-kakak tinggal kakak geus. Heulana aing tinggalin ngaji bahaya ya. Eueuh nu kitu ja. Eueuh. Malah masih kemana ngaji. Ancer keur nyaritakeun eta teh dalil-dalil. Nah, sararangeuk kitu. Ngabesan henteu, tungtung nama ngaji henteu. Ya Allah. Jadi dalil deh. Innallaha fa innallaha faliqul habbi wan nawa. Nomor kahiji Gusti Allah teh ngadalilan bahwa Gusti Allah teh Maha Pencipta. Gusti Allah teh Soni, Gusti Allah teh Khalik. Lalaunan heulanan didalilan ku Gusti Allah bahwa Gusti Allah teh Faliqul Habbi, anu ngadamel kana siki. Eta teh dalil siki teh dalil kana ayana Allah. Lantaran tina siki teh coba ku urang dipikir gerage berbagai siki-siki, bahkan termasuk nawa siki korma. Hartina seluruh wiwijilan sisikian. Pikir coba ku anjeun. Kuari patani teh nyokot siki jagong, siki kacang, dipelakeun kuari eta jagong, eta kacang, eta korma atawa buah. Laka sesuai jeung masakna nu geus diadatkeun ku Gusti Allah. Eta jagong teh melentis jadi sirungan kuari kaluhur, kacang sirungan kaluhur, buah tangkal siki korma ge sirungan kaluhur, asem sirungan kaluhur, buah sirungan kaluhur. Sirung naon sirung? Bahasa Melayu na sirung. Atuh lain petet, petet mah urang ge aya petet. Sirung ieu mah. Horeng sia ge bodoh sarua. Bodoh sarua teh jauh sirung-sirung aja. Kaluhur. Ta eta teh cek Gusti Allah geura ge ku sia deuleu eta tangkal jagong, siki jagong, siki kacang, siki korma, siki asem, siki buah. Di mana-mana aya sirung kaluhur horeng kahandapna ge sarua aya. Nu kahandap di ngaranan akar, nu kaluhur di ngaranan sirung sarua. Lamun kurang ditaliti, ditaliti ta eta teh horenganan belah bubuahan sisikian teh. Kacang belah kaluhur belah kahandap belah. Jagong jadi belah kaluhur belah kahandap belah. Aing mah ngadenge belah kieu jariji. Aduh. Ya Allah ya Rabbi. Wari siki korma ge kaluhur belah kahandap belah haju, buah ge sarua kaluhur belah kahandap belah. Nu kahandap eta piakareun kabeh ge terus kahandap jadi akar, nu kaluhur jadi tangkal. Bakal beda-beda bentukna, lamun jagong kos kitu tangkalna, lamun kacang panjang areuy tangkalna, lamun kacang tanah atuh sakitu kaayaanana, lamun tangkal buah atuh biji engke sirung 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 jadi tangkal. Kemudian korma ge sarua bijil tangkal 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 tina siki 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 dipelak jara di kahandap nancep aya akaran kaluhur aya tangkalan. Nu matak ngabahasakeunana Gusti Allah, innallaha falikul habbi. Matak ditafsiran syaqil habbi, artina belah. Belah. Siki kabeh ge lamun dipelak teh belah, nu ngabelahkeunana saha? Ayo tanyakeun ka profesor. Nu ngabelahkeun siki saha? Nu ngajadikeun sirung kaluhur saha? Nu ngajadikeun akar kahandap saha? Tanyakeun ka profesor. Tanyakeun. Sanggeusna jadi ieu akar teh boga kamonesan, boga keistimewaan pikir ku otak urang teh ku Gusti Allah diciptakeun jadi makhluk nu ngaran manusia, dibere pikiran, dibere akal. Sok geura taneuh teh kapan teuas ku budak leutik mah moal bisaeun taneuh dicokelan, bahkan bisa potong eta parabotna ku kolot ge dipaculan setengah egeug. Naon egeug? Hese teuas taneuh teh teuas, tapi tek bae ku urang dipelakan teh terus akarna kahandap. Akar mah akar sanajan tangkal buah, sanajan tangkal korma eta nu ngaran akar teh leuleus akar mah cabut ge ku urang eta akar di kieu-kieu eueuh nanaonan. Leuleus, latif, lembut, tapi eta akar model dipelakeun dina taneuh nu sakitu teuas ge terus bae nyulusup akar mah. Eta nyulusupna akar nang saha? Lain akar ente. Akar ente ge sok nyulusup, tapi lain deui eta mah nyulusupna. Ieu mah akar. Insyaallah. Tok geura ge pikir cek Gusti Allah. Eta akar teh nyulusup sakitu di taneuh anu teuas aya batuan nyana jalan sisi. Belok jalan sisi terus bae nutur-nutur kana bebelahna taneuh. Anu hese cek pemikiran urang mah wajan teh taneuhna teuas eta akar mah nyulusup bae nyulusupna akar nang saha. Naik kaluhur tangkal ngagedean, kuari jagong ngagedean, tangkal kacang ngarembay, tangkal kacang tanah ngajangkungan, tangkal buah ngagedean ngagedean ngagedean, tangkal korma tangkal asem ngagedean ngagedean ngagedean. Dek kuari mah loba jasa ieu daunna nang saha ngabijilkeun daun. Sanggeus dadauna luar biasa rindangna dina bulan-bulan anu tertentu Gusti Allah geus ngajadikeun kana kembang cel bae kuari kembangan, jagong kembangan, kacang kembangan, asem gede tangkalna, buah gede tangkalna, malah aya cabangan segala rupa. Woi korma gede tangkalna kuari kembangan nang saha ngabijilkeun kembang. Sanggeus bijil kembang teh kapan eta teh harapan-harapan urang teh adeuh hayang buahan, kadang-kadang kapan rugrug teh jadi buah nang saha ngarugrugkeun. Disiraman mah disiraman ku urang. Woi eta mah nu ngaran obat-obatanana terus bae. Pupuk-pupuk nangis selain dari pada pupuk kandang teh kuari mah make pupuk kota, make puralin. Naon puralin? Puralin. Make kitu puradan. Puralin mah eta nyikat gigi puralin, urlium. Nah, kuari mah make puradan, di samping puradan make naon deui? Orea, di samping orea make naon deui? Mes, eta-eta keneh. Janguatan akar aya kuari mah, janguatan tangkal aya, janguatan kembang aya, janguatan buah aya, jang mempercepat buah ge aya, jang mempercepat asak ge aya. Geus lengkap kuari mah di IPB Bogor. Geus lengkap kuari mah diproduksi. Tapi wayah rugrug mah rugrug bae, gugur mah gugur bae. Obat tiga lowat cak Gusti Allah moal jadi henteu bae. Henteu bae nang saha ngatejadikeun syariat kurang kumaha syariat. Kuari mah jararadi teh kaluhur rindang dauna kembangna aya jadi kuari jagong soleng. Can jadi jagong soleng keneh. Ulah waka diala jeung ulah ditoel-toel cek patani eta soleng lamun katoel siah awas moal aya sikian hiji. Nomor kaduana ulah osok dideuleu ku nini-nini anu ompong moal aya huntuan sia eta jagongna. Matak awas nu melak jagong di hareupeunana, dilarang nenek-nenek dan kakek-kakek untuk masuk ke wilayah jagong ini. Sebab gesok nurut buat. Saya nini nini kadinya aju seri atuh jagongna ambalayah moal ayaan. Mana? Gede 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 jagong, kacang geus karacangan, terus kacang tanah, kemudian atuh aya nama buah geus kembangan buahan pentilan ngaranna kitu keneh korma nang saha eta ngajadikeun. Tah, nang saha eta ngajadikeun. Profesor tinggal profesor, ai ku Allah teh dijadikeun mah tuh henteu bae. Insinyur tinggal insinyur, ai ku Allah teh dijadikeun mah tuh henteu bae. Tapi ieu mah kan jararadi, gas ku ari jaradi kabeh jagung aya buahan, jadi jagung, kacang, panen, model kan. Model teh kumaha artina? Rasana beda, buahna ge beda. Buah jagong mah eta teh ku Gusti Allah dikersakeun make baju. Di samping make baju aya buukan. Mimiti buka bajuna, katembong rembai buluna. Buah jagong ngaranna. Sia mah kadinya bae sih. Masya Allah. Ya Allah, kakawasan Allah. Aju kacang panjang, kacang ngarumbai di luhurnya nama buahna, tapi kacang tanah mah dihandap model. Dihandap jero di jero tanah ayana. Tah kacang panjang mah ngarumbai, tapi kacang tanah mah Masya Allah dibungkus. Aju model deui kacang teh, kumaha kamodelanana garing luhurna jerona basuh. Sia kudu sareuri heran aing mah. Kawasaan Allah. Lamun baseuh bae moal beres. Moal beres atuh tapi kunaon luarna garing jerona baseuh. Tah mah kacang nu hiji meureun. Kacang Masya Allah kakawasaan Gusti Allah teu bisa diala temen eta mah. Tah ieu kacang kemudian kuari mah buah tek buah darmayu, buah romanis, buah golek, buah daging, buah gandarasa. Kemudian atuh ayeuna mah buah limus, buah kaweni, ah macam-macam buah. Budak kuari mah teu nyahoeun. Budak kuari mah teu nyahoeun buah limus kos kumaha, gandarasa kos kumaha, buah teu nyahoeun lantaran kuari mah geus jadi kota. Padahal mah kota lain, lembur lain. Padahal mah baheula nyaho ka buah golek, nyaho babarengan, gede angin, mulung buah babarengan. Komo buah daging mah datang ka budak diarembungeun buah daging mah. Embungeun buah daging mah datang ka jarare di sorangan teh mah. Budak tah budak, teu hayang, buah naon buah daging, padahal mah amis tetep bae embung. Naon sebabna? Lantaran eta mah paranti monyet. Nanti monyet eta buah daging mah. Geus lamun urang ngadahar buah daging berarti engke dianggap monyet. Embungeun. Buah macem-macem buah, rasana beda-beda. Ya Allah ya Rabbi kakawasaan saha? Gusti Allah. Aya nu model deui, aya anu sikina di jero kos buah, aya nu sikina di luar okos mede. Eta lamun saha eta sikina di luar. Kulaun teu dikajerokeun. Di luar sikina nyenghel we di luar. Masya Allah. Di luar sikina. Menang saha eta Gusti Allah agung. Eueuh nu mesen ja baheulana ge. Menang Gusti Allah. Masya Allah karim. Aya anu di daharna cangkangna jeung eusina kabeh di dahar tamak model buah tin. Buah tin mah tamak kabeh bisa di dahar jeung cangkang-cangkangna. Termasuk sao ai beuki mah. Jeung cangkang-cangkang lo hese sao mah tuh. Tah eta, tok buah salak ge ai beuki mah jeung cangkang los. Tah eta kakawasaan sah. Insyaallah karim. Ye kabeh lamun ditataan hiji-hiji cek Gusti Allah moal katataan ku sia. Sebutan hiji-hiji nu sia jaho bae di negara Indonesia sabaraha macem tangkal jeung buah. Di negara Malaysia aya hiji tangkal nu eueuh di Indonesia. Di Arab loba tatangkalan-tatangkalan sisikian nu eueuh di Indonesia. Di Australia loba tatangkalan-tatangkalan nu eueuh di Indonesia. Contohna kamari ieu aya penemuan baru nyokot di kehutanan di Australia dibawa ke Indonesia. Eta siki leutik jasa segede kieu dipupuk kemudian jadi jadi gede jadi gede jadi gede dijual hargana ti mimiti 50.000 naik jadi 500.000 naik jadi 500 juta. Eta ngaranna gelombang cinta. Coba eta kembang gelombang cinta datang ke samiliar edan-edan tuh coba. Kakawasaan Gusti Allah menang ti Australia dicokot kemudian ditanam dipupuk gede anu melak lagi artis-artis. Puh dipajang ngebogaan hikmah-hikmah tersendiri. Hiji urat na teh aya hitung-hitunganana. Dijual ku ari mah aya nu hargana teh 100 juta, aya nu 500 juta, aya nu samiliar. Geger di Indonesia ngajual hiji tangkal gelombang cinta 1 miliar. Haju diterutan ku urang lembur meuli ku abeh di Indonesia Jawa Timur, Jawa Tengah geus puguh, Jawa Barat mah mareuli mupu kabeh pas gelede teu laku. Katipu bae urang. Ambalaya gelombang cinta. Masya Allah, nah eta kakawasaan saha eta nyin. Wah, lamun urang nataan tatangkalan tatangkalan, sisikian sisikian, moal katataan cek Gusti Allah. Geus kuari mah aing mah nyebutkeun kieu bae. Innallaha faliqul habbi. Sanyana Gusti Allah nu ngajadikeun kana sisikian jadi tatangkalan jadi buah. Ta eta nu ngajadikeun sisikian, nu ngajadikeun tangkal, nu ngajadikeun daun, ngajadikeun kembang, ngajadikeun buah didahar ku maneh eta saha ta nu ngajadikeun? Sampaikan Muhammad ke umat anjeun nu ngajadikeun teh aing nu maha sagala-galana, profesor, doktor, insinyur, ngan sakadar ngarasarakeun nyana melak doang, nu ngajadikeun aja aing. Ku nyana dipelak, ai ku aing teu dijadikeun atuh henteu bae. Ku nyana teu dipelak, ai cak aing jadi mah jadi bae. Nu mantak kacang diteundeun bae ku urang di juru. Sabulan bae teh dikaluar-luarkeun di poe henteu. Woi, jararadi. Menang saha tah ngajadikeun nang aing. Kunaon nu mantak dijadikeun? Bongan teu ditong-tong ku nyana. Paling dijadikeun bae geus jadi tuh. Eta nu ngajadikeun teh aing. Innallaha faliqul habbi. Masya Allah karim. Bejakeun besi pajar nu ngajadikeun petani, besi pajar nu ngajadikeun insinyur lain. Innallaha faliqul habbi wan nawa siki korma. Biasa nama sisikian teh kapan belah belah belah, tapi siki korma mah hihijian teu belah. Siki buah belah, siki kacang buah belah, siki buah belah, siki kacang belah, tapi siki korma mah hihijian. Siki asem ge nu sakitu teuasna tetep bae belah, tapi siki korma mah hihijian. Dibahasakeun ge nawa nawa mah kulumud nu aya di luhureun siki korma. Eta kulumud siki korma disebut nawa ta eta teh bisa jadi obat jang kencing manis, bisa jadi obat jang darah tinggi. Kulumudna tina siki korma, pan ieu siki korma tak aya nu putihna. Ta eta nawa, ta eta teh coba pesen ka urang Arab ulah dikamamanakeun kitu jang obat. Eta kulumudna cokotan ku urang set, geus dicokotan langsung dikagelaskeun, diseduh make cai panas, diinum kencing manis insyaallah leungit, darah tinggi ge leungit. Eta nu mantak disebutkeun innallaha faliqul habbi wan nawa. Henteu langsung siki kormana tapi nawa lantaran ngandung hikmah. Ji nang saha ngajadikeun tetangkal korma nang Allah. Pupuk sikina petet keluar, hartina sirungan kahandap akaran gede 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 bentuk tangkal korma mah kos kitu. Gede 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 nyana mah lamun teu dikawinkeun teu bisa. Teu buahan nyana songkilang gede tangkal korma teu dikawinkeun moal bisa. Aing ngawinkeun tangkal korma sih kumaha emang kudu make KUA? Ah, siapa macem-macem atau mah kudu daftar ka ditu 400.000. Teu kudu eta mah Kangjeng Nabi ngalayan kan dinya ka patani. Begitu Kangjeng Nabi ngalayan ka patani korma, cek Kangjeng Nabi, ai waktu ku Gusti Allah bakal buahan mah buahan bae, teu mah teu bae. Cicing bae teh sahabat. Segala rupa ge ku Allah ai bakal dibuahkeun mah buah bae, ari henteu mah henteu bae. Sanes kitu tuan. Tuan mah pan teu pernah melak korma, ai abdi mah ti leuletik turunan petani korma. Ai kitu kunaon? Tiba heula tangkal korma mah tah di mana-mana geus tah kaluar ngarantuy. Mun teu dikawinkeun moal buahan tuan, moal jadi buah. Lamun mancung na teh kaluhur tah eta geus wae dikawinkeun tuh. Oh, kudu dikawinkeun, kudu dikawinkeun. Cara ngawinkeun kumaha? Kieu cek eta urang Arab. Cara ngawinkeun teh ieu dibelek, sanggeus dibelek terus dihijikeun jeung nu ieu, kemudian tah dikencengan. Tah eta ngaranna ngawinkeun korma. Oh, jahe cek Kangjeng Nabi, antum a'lamu bi umuri dunyakum. Anjeun leuwih nyaho urusan dunya, sok bae terus. Terus bae horenganan aya aturan-aturanana, tuh aya aturan-aturanana. Jadi urusan dunia, urusan dunia. Henteu bisa urang melak kacang disebarkeun bae bur lah kumaha Allah bae, atuh teu bisa kitu. Hei, atuh nanaon kumaha Allah sih kumaha Allah. Atuh aya aturanana. Cek urang Kendal teh atuh diseserikeun. Ya melak kacang kos kitu. melak pare ge datang ber batu teu bisa, tetep bae make aturan. Tah eta lah antum a'lamu bi umuri dunyakum. Anjeun leuwih nyaraho tentang urusan dunia. Artina nu biasa ngurusan dunia, kumaha cara melakna? Sok teruskeun cak Kangjeng Nabi. Sok teruskeun tah urusan patani ngaranna. Jadi geus urusan dunia diserahkeun ka urang kumaha kabiasaanana. Serahkeun. Innallaha faliqul habbi wan nawa. Dijelaskeun deui eta teh supaya leuwih jelas jangan dalilan bahwa Allah Maha Pencipta. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyiti minal hayy. Allah teh anu ngaluarkeun nu hirup ti nu paeh. Mana nu hirup? Manusa hirup dikaluarkeun ti mana? Tina cai mani anu beku nu paeh. Manuk hirup dikaluarkeun tina endog. Bahkan wa mukhrijul mayyiti minal hayy, jeung ngaluarkeun anu beku ieu cai mani tina nu hirup, endog tina nu hirup. Urang teh manusia diciptakeun tina nu paeh nu beku ieu cai mani. Cai manina diciptakeun ku Gusti Allah ti manusia anu hirup, nu hirupna diciptakeun deui tina cai mani anu beku, cai mani diciptakeun deui dikaluarkeun ti nu hirup. Atuh kitu bae terus. Manusia kuari manuk, manuk teh diciptakeun ti nu beku ieu tina endog, timbul tina endog jadi dah manuk, manuk jadi endogan deui, kumari endogna kuari kitu tina endog jadi manuk, kotok kitu keneh unggas ngaranna, kotok hayam. Nah ieu teh diciptakeun ku Gusti Allah tina endog, endog diciptakeun tina kotok, kotok diciptakeun tina endog. Nu mantak kuari mah aya babadean heulaan kotok apa heulaan endog. Hayu sia. Terus sarua bae heulaan awi teh heulaan iwung. Heulaan iwung. Nya heulaan iwung, ai iwung bijil apa ti awi? Oh nya, heulaan awi atuh. Awi ti mana ieu iwungan? Heulaan iwung atuh. Ai iwung teh pan timbul ti awi, moal datang-datang aya iwung. Aya lamun awi. Ti awi atuh. Ai awi teh pan tina iwung, datang ka kiamat sia moal beres. Otok jeung endog heulaan mana? Eueuh nu bisa ngajawab iwal ti Abu Nawas. Abu Nawas bisa ngajawab aja. Nah manusia tina sperma, sperma ti manusia, manusia ti sperma, sperma ti manusia. Ieu nu ngaluarkeun sperma ti manusia saha? Gusti Allah. Nu ngaluarkeun sperma ti manusia Gusti Allah, nu ngajadikeun manusia ti sperma Gusti Allah. Istimewa Gusti Allah mandek ngajadikeun manusia teh tina sperma sakali asup doang sat karahim awewe tutup langsung diproduksi melalui sel-sel na didinya teh terus sperma teh 40 poe jadi getih kimpal, 40 poe deui jadi daging kimpal, 40 poe deui ku Gusti Allah mulai dibentukeun. 3 kali 40 berarti 120 poe, 3 bulan ngaranna. Ta eta teh geus mulai 4 bulan ngaranna mulai dibentukeun ku Gusti Allah, dikirim malaikat Jibril yang nuliskeun masalah hiji, masalah umurna dua, masalah rizkina nomor katilu, masalah pagaweanana nomor kaopat, masalah salamat jeung cilakana jaga di akhirat aya yakni sorga jeung neraka. Urang borosot ka alam dunia geus mawa dokumen opat, umurna, rizkina, pagaweanana, sorga jeung nerakana geus aya dokumen. Tah kakawasaan Allah diproduksi ku Gusti Allah. Loba jelema subur jasa awewena, subur salakina, subur terus bae dijimakeun cai mani kaluar sapeuting sagelas-sagelas. Tapi tidak akan jadi manusia, majir ngaranna. Majir, sapi majir bagus. Lintuh, ai awewe mah majir, pencit habek. Tadaran Kangjeng Nabi ge nitah ka urang kawin teh kanu loba anakna, al-wadud al-walud. Wadud nu sangat cintaeun ka urang, resepeun jasa ka urang. Di mana-mana manehanana resepeun ka urang bakal timbul rasa dedeuh, rasa nyaah. Di mana ge urang diperhatikeun bae. Urang bangonana teh dihormat bae lantaran nyanana pinuh kadeudeuh jeung karesep ka urang. Urang dahaga kunyana dibawakeun cai, urang kitu lapar dibawakeun sangu, urang hayang ngopi dibawakeun kopi, urang bangona kapanasan dihihidan kunyana, kebal-kebal mah diketrokeun ka urangna. Sial jasa. Tuh eta deudeuh alwalud, alwadud, alwalud loba anakna. Baheula mah lamun ditanya kiai teh, "Yai gaduh putra sabaraha?" 17. Mantep tak kadenge kaceulina deg bae. Eleh kotok rintik mah teh mah. Paling saeutik, "Kiai sabaraha boga anak teh?" 12. Baragus kiai boga anak na loba. Kuari mah, "Yai gaduh putra sabaraha?" Ah, nutur nurutkan negara B 2 KB Kiai Golkar. Teu beres coba kiai kos gitu. Pejabat geus 2 2 2 2 2. KB geus 2 diatur boga anak geus kaluar tina aturan Allah Subhanahu wa taala. Kunaon eta? Ah, sieun teu dahar ka dituna. Waduh, emang anu mere dahar saha? Cilaka ieu geus. Akidah geus mengkol. Ah, rempan cenah ka dituna besi teu kadidik. Atuh tinggal dibikeun ka pondok pasantren dididikeun. Mantak loba nu ngeluh kiai cenah anak kula, buh, bandel jasa cenah teu nurut jasa ka kula. Baheulana di pondokeun dan henteu. Dinaon kitu sakola. Atuh memang parantina sakola mah kos kitu. Namun masantren mah, masantren hajur rada Badung, eta dipertanyakeun. Ai sakola mah emang jurusan Badung, bego. Ih, ngeluh cenah anak mabok bae, mondok henteu? Henteu, atuh kajeun teh mah. Parantina mabok ka ditu. Aduh, anu kula cenah anting nu bola de jasa. Lalaki teh awewe, lalaki puguh kiai. Make ieu ka dieu naon karang-karana. Anting segala, kongkorong segala. Waduh, lalaki teh awewe, lalaki. Keur ieu mondok henteu? Henteu. Biasa kos kitu. Geus, antepkeun, bongan teu masantren. Deuleu tuh pondok pasantren mah. Wah, santri geus sararieuk. Isuk-isuk santri mah beda jeung batur. Kumaha bedana? Batur mah weur ka pabrik, nya mah rongkol keneh. Santri khawarikul adat. Emang piwalieun atuh santri mah. Geus teu nyaho karamean dunia nya mah teu nyaho. Nu ka kantor, nu ka pabrik, nu ka ladang, jana masih keneh kerek. Hudang jam 8, budak serpi amat, serpi cak. Kamarananya jelemanya, nu ka pabrik geus di pabrik, nu ka kantor geus di kantor, anu ka ladang geus di ladang, babaturan nyana atuh kiai geus nongkrong ka majlis, nyana mah hudang teh geus eueuh sasaha. Cek nyana serpi amat ieu. Je, oh jelema ka pondok deui kerek deui. Khawarikul adat. Santri tenang, teu nyahoeun urusan politik, nyana mah teu nyahoeun urusan ekonomi. Teu nyahoeun kuari di nagara keur ngagodog undang-undang teu nyahoeun nyana mah. Kuari teh keur digodog undang-undang nagara teh ieu keur endek mulai ngasupkeun kitu asas tunggal. Wah, tarik ulur antara organisasi-organisasi sebab baheula teh geus diasupkeun asas tunggal teh membawa bencana di Indonesia. Kok kuari di akhir kepemerintahan SBY malah deuk diasupkeun deui. Santri mah geus teu nyahoeun urusan-urusan kos kitu. Teu nyahoeun sabodo teh urusan kos kitu ieu. Penting mah aing mah ngaji, salat, ngaji, salat, aya nu paeh nyalateun sholawat beres. As. Santri mah kahirupanana geus beda nya urang mah tuh. Isuk-isuk, isuk-isuk di jandela kieu bae tah. Di jandela mandi encan naon encan. Santri. Nelekeun anu liwat cek nyana deuk kamarana jelema eta ku sararibuk sararibuk teh bloon cek nyana teu percaya ka Allah. Waduh. Santri geus hebat jasa pokona geus. Nyahoeun urang lembur ge bahwa si Asep teh masantren padahal di pondok nama tilok ngaji. Datang geus ka ditu satahun 2 tahun mulai geus diustadkeun tad ira balik. Sia lain diustadkeun. Tungtung nama deuk main bola isin be aing. Padahal ngaji tilok geus diustad-ustadkeun. 3 tahun tad ira balik. Haju dipermasalahkeun deui, diomongkeun di lemburna. Si eta mah nya masa depanna cek surem. Kunaon teu bat sakolah henteu, digawe henteu, kumaha masa depan. Si Asep daek-daek masantren surem masa depan. Awewe ge ditanya embungeun. Lamun aya SMS ti si Asep embung, cek awewe surem masa depan. Teu daekeun. Bloon jasa teu daekeun. Padahal mah santri mah masa depanna ngaleuwihan SBY, ngaleuwihan Habibie, ngaleuwihan Pak Harto. Kumaha emang? SBY mah ngan saukur nyaritakeun masa depan teh, masa depan digawe jang pitayeun deui bae. Habibie produksi anu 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 jang pitayeun. Santri mah masa depanna bagaimana kalau kita di dalam kubur nanti. Oh, ulah dikira santri masa depan melejit dalam meninggalkan dunia. Weh, nanti di mahsyar bagaimana kita nanti? Eta masa depan anu hakiki. Ya, urusan di dunia mah teu dipimpin ku nagara bakal dalahar bae. Jadahar mah neangan sorangan, lain titah ku lurah. Tapi engke di akhirat. Tuh, si Asep geus mulai kuari masa depanna geus ka akhirat bae. Merenungnya ngaji tilok naon tilok. Ye, menang 5 tahun, 6 tahun siap kadeleuna. Lembur geus mulai memperhatikan si Asep. Nu tadina ku urang lembur dicemooh pajar eueuh masa depanan. Der bae kuari ngayakeun muludan. Asep ditabalik. Kunaon yang jadi protokol ieu protokol. Hese ieu nu nyaho dalil. Ha, mulai tadi nama diomongkeun digunjingkeun teu boga masa depan kuari Asep ditabalik Sep balik heula Sep. Nah, naon muludan oh protokol. Ya siap. Siap atuh jadi protokol atuh boh. Mulai nyana jadi protokol. Saudara-saudara, alhamdulillahirabbil alamin, pada malam ini kita mengadakan takziman wa takriman. Wih, hebat atuh si Asep atuh. Di pondokna ge nya mah ngabaca bae pan. Ngaji henteu ngabaca bae. Eleh beo mah. Ah, kita tunggu kori dan mubalik masih di jalan. Ternyata sanggeus sambutan-sambutan kori teu datang Sep. Kori jangan batalkeun siapa siap. Asep geus bingung aing protokolnya kori. Tapi teu eleh geleng nya. Leh aing di pondok ge sok ngayang-ngayang aing. Langsung nyana, hei, sabisa-bisa nyana. Woi. Cak awewe teh aja bisa teh si Asep nya. Kamari mah ku aing SMS teh teu ditarima. Ah, ku aing kuari dek dibalesan atuh mulai geus. Mulai geus. Nu boga anak parawan geus ngadeukeutan bae. Saya pula ka mamana. Jadi lo ka mamana. Geus beres jana jadi kori. Eh, mubalek ngabatalkeun. Cek Haji Podoli saya tidak bisa matang. Terperangkap macet. Lanjut saja. Bebe Jasep, ya iya Haji Podoli itu bisa datang. Macet di Doyong. Macet total kayak kontainer. Aku batu. Haji ku batu. Asep bae lah ceramah siap. Nya napas lah kieu. Cilok mundur santri. Alah, aing nyaritakeun sagadang pecang aing lah. Jeung monyet geus bisa aing lah. Muludan geus nyana. De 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 beres. Amplop 3. Protokol kori. Eta hartina santri mah begitu berangkat ke pondok bangun luca lece. Setahun 2 tahun masih dipergunjingkan, Begitu geus 5 tahun kadenge rada bisaan maca Qur'anna, eueuh imam ditarik jadi imam taraweh. Komo geus 7 tahun, komo 10 tahun mah geus kadenge rada bisa pepeletekan, geus mulai diperhatikeun. Cep, bulan si aya di imah aya. Tuh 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 Mang Anung paeh. Aju paeh sih bebeja ka aing. Pangmandiankeun Cep. Tuh nu bisaeun sia mah pan santri. Siap, satira mandian nu paeh nu hirup ge bisa aing. Ah, paeh mah janjian geus paeh mah jeung ngalawan. Ayo geus. Pokona main guyur-guyur bae geus. Atuh babar. Tilok mundur santri mah. Masa depan santri mah tuh kumaha engke di jero kubur. Masa depan santri mah tuh engke kumaha mahsyar. Masa depan santri mah tuh kumaha mun nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim. Yah, jang neangan keindahan kenikmatan anu hakiki. Nu mataknya nama kuari ge geus terisolir hirupna. Terisolir jana mah geus teu dianggap jelema aja santri mah tuh. Kos orang pedalaman Sumatera nya nama tuh. Eta kos kitu, tapi keindahan dari santri, Masya Allah. Lapar, karak masak. Masak, sisikan, golot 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 golot. Cak babaturanna ieu urang pan sangu doang eueunan tenang. Ih, jeung aing mah ulah sok hese-hese. Lain kitu, warung pan geus nutup. Peuting pan ieu mah. Pan santri mah peuting masakna. Cak babaturanana ieu urang lauk asin teu boga, bawang teu boga, mah nya sangu doang. Sia mah tenang, cak aing tenang-tenang. Ke, aing ka dieu heula sagedeung. Horenganan kotok babaturan. Siap. Urusan ku sia tah. Kotok saya teh ulah loba omong. Ayo, sia sia bisaan. Emang keur ieu sia teh meuli. Ah, ayo bae lah. Goreng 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 beres golotrokan. Nah, nu bogana hudangkeun. Hei Mang hudang. Dahar jeung aing. Ayo. Sia boga kotok tenang ayo. Dahar nu bogana bareng. Ngarokok nya hahaha bae seserian. Eh menang sampai dua bae kotok aing ka mana. Leungit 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 sia beureunnya. Ieu teh nu di dahar ku sia teh ya. Tuh goblok, atuh sia nu goblok. Oh masalah santri mah. Geus, salaman, salaman, geus beres. Ngan dina hatena sia boga kotok cokot deui ku aing. Cak kahirupan santri mah indah jasa, ngeunaheun nikmat jasa. Hese. Pokona hayang jadi santri teh kanikmatanana emun urang geus jadi santri ngarasakeun nikmatna hirup. Emang kumaha kitu? Geus ka mana? Balik. Dek balik, heeh. Nek nanti sagedeung doang aing mah balik. Ngan baju aing kalotor kabeh nu aya bae. Cek babatur euy baju aing ka mana? Samping eueuh baju eueuh horeng dibawa balik ku jana. Menang saminggu datang di ini mah baju aing dibawa bawa ku aing jeung aing kalotor pake bae geus tenang asa nu nyana bae. Teh kahirupan santri Masya Allah nikmat jasa nu mantak moal aya pangindah-indahna ketika jadi santri. Ngeunaheun geus eueuh masalah, eueuh masalah hiji bae ngaji, salat, ngaji, salat, ngaji, salat. Geus datang ka waktuna sabulan, kolot ingeteun teu ka aing ieu. Can dikiriman dibodem ku sia kolot. Galakannya ana bloon. Masya Allah, Masya Allah. Tah eta kadeleuna luca lece kulantarannya nama dididik agama khusus entak teu kacampuran. Deuk aya nu sakola ulah, aya nu maksa hayang sakola di dieu ulah. Kunaon gitu moal kaharti ku budak sakola mah kahirupan pasantren. Engke nanya anak kacampuran isme-isme sakola. Ulah, sakola mah sakola bae geus kaditu. Anti sakola lain anti. Ieu ieu deuk dijadikeun pelopor-pelopor musholla. Pelopor-pelopor masjid. Lamun aya bangsa nu sakola-sakolaan gitu engkena teu bagus nyebut dodna. Engkena waladhdallin. Ieu mah kena buleud dodna waladdu. Takos kitu, wadek disalapkeun, yes. Ku batur di ortodok-ortodok kajen. Diburut-burut kajeut. Dibudug-budug emang asli budug. Eueuh masalah, tapi deuleuh hasilna. Di Jakarta geus sabaraha nu datang ka kula sabaraha masjid menta santri kiai jang imam. Geus hese jasa cenah imam sibuk kabeh mantak aya sabaraha santri di dieu nu di Tanjung Priuk aya nu di Grogol aya lain kula nyana bae ka ditu usaha juga pake. Tah eta kos kitu inget ka dongeng abah jeung kula ka Tangerang caritana. Ieu nyaritakeun huntu. Untuna ngam gitu dek diganti antara diukur diukur ukur salat barang salat maghrib barita salat maghrib jelema garendut ya cari cing dinanya di ditu Tangerang belah ditu tuh nanya ini nunggu siapa nunggu imam. Oh iya iya teu kebel bener imam cakap teh jatah murid aing imam gitu. Ternyata teu neuleuh biasa we ngimam manusia. Beres beres barang neuleuh orang imam na teh urusan teh di dieu. Terus ngobrol di hareupeun masjid sia bisa jadi ngimaman di dieu heueuh kiai ieu teh jelema-jelema garendut ngimam ka kula. Kula diangkat jadi imam. Emang sia kumaha mimitina kula dagang sayur didorong. Ayo asal maghrib kula maca Quran, jadi asal maghrib maca Quran aya nu ngadengekeun, ngadenge jarapi tah babacaanana. Kerapi titah jadi imam tadi nembung ngaju daek ke belah dina daek. Nah kula akhirna mah dibere imah dikawinkeun aju kuari jadi imam di dieu alhamdulillah. Santri nu baheulana dianggap teu boga masa depan. Jadi imam, hakim ngimam ka santri hakim. Ih kuari di Tanjung Priuk lah di dina luca leceh mata budak. Baheula Hasanuddin teh Hasanuddin urang Serang. Wah eta di Tanjung Priuk na pohara jasa kapan. Di dieu nama tukang asal isuk-isuk mah. Memeh ngaji wudu heula 2 piring. Kuarina jadi kokolot di Tanjung Priuk sabaraha santri teh. Eta kaparake. Sebab khusus diolahna emangnya nama jangkos kararitu. Kuari ngaji ke kantor-kantor. Jadi imam sekitar di daerah kota matunya lagi terus ceramah. Masya Allah. Aja ikhlas santri mah teu yang dibayar ai leutik mah jang naon. Aduh, Masya Allah. Nah, iyalah. Jadi unik lamun nyaritakeun kehidupan santri mah unik, aneh. Mentak daek masantren teh geus untung indungna untung bapakna sebab eukeur memperjuangkeun agama sabilillah teu kacampuran kunaon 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 kunaon. Pokona mah lamun bapakna maot cukup eta nyahna teh ganjaran masantrenkeun anak bae ge jang mawa nyana ka sorga geus cukup. Ulah lalawor emang kumaha ya Allah ya Rabbi nu sok disebut junudullah tentara-tentara Allah aya dua rupa. Nomor kahiji anu jihad di medan laga perang, nomor kedua anu li'ilai kalimat kalimah Allah, li'ilai kalimatillah ngaji teh teh jadi tentara Allah. Urang mah kuari ngaji saminggu sekali, santri mongol poe. Subuh ngaji, lohor ngaji, asar ngaji, nu ngaji mah nu henteu henteu. Jadi aja diantep bae deui ku kiai di mamana ge. Daek ngaji los teu ngaji los. Bodoh. Iya itu di mana ge tilok aya nu dihayu-hayu ngaji tilok di pasantren mamana ge cok. Di Pandeglang, Serang, Tangerang, Bogor, datang ke Sukabumi. Tilok aya kiai nitahan ngaji-ngaji budak sia ngaji tilok. Daek-daek los teu los. Bodoh sia, jang sia ieu. Sia daek ngaji pinter jang sia, teu daek ngaji atuh geus. Sia betah dirinya datang ke puluhan tahun los, mayar henteu naon henteu. Acan balik bae los, acan pindah los sama kumaha sia bae. Tapi hasilna kok beda. Hasilna kok beda. Oh, pan didoakeun khusus. Lempeng ngadoana supaya Gusti nu ngaji nu teu ngaji ge supaya dibere paham ku Gusti. Tuh. Nu mantak nyana haju leuleus ge hatena. Leuleus. Sakalina teh leuleus balik teh balik. Jadi beda salaf mah. Tak itulah ieu mah keur carita dalil kana maha penciptana Gusti Allah. Innallaha faliqul habbi, sanyana Gusti Allah anu ngadamel mecahkeun sisikian, ngajadikeun tatangkalan terus buahan, bermacam-macam tangkal, bermacam-macam buah, bermacam-macam rasa nang Allah, termasuk kurma dipelak jadi buahan nang Allah ngajadikeun, lain nang manusia. Allah ngajadikeun nu hirup yakni manusia ti cai mani. Maha kawasa Allah. Allah ngajadikeun cai mani ti manusia, Allah ngajadikeun manuk tina endog, Allah ngajadikeun endog tina manuk. Nah iyalah Zalikumullahu fa anna tufakun. Wallahu a'lamu bimuradi. Tah anu ngajadikeun tatangkalan tina siki, anu ngaluarkeun manusia tina sperma, anu ngajadikeun manuk tina endog, ngajadikeun endog tina manuk, ngajadikeun sperma ti manusia. Na ieu teh sing hade lain nang manusia. Zalikum eta kabeh Allah anu nyiptakeunana. He fa anna tufakun, kunaon atuh maneh marengkol teu percaya ka Gusti Allah? Endan teu daekeun maca dua kalimat syahadat, teu daekeun ngomongkeun bahwa khaliqul khalqi Allah, teu daek. Endahan nyembah ka patung, endahan nyembah ka batu, endahan nyembah ka materi, endahan nyembah ka kitu dunia, padahal nu nyiptakeun langit bumi Allah, anu ngajadikeun sisikian Gusti Allah, anu ngajadikeun tatangkalan Gusti Allah, nu ngabuahkeun Gusti Allah, ngajadikeun manusia tina sperma Gusti Allah, ngajadikeun sperma ti manusia Gusti Allah, ngajadikeun manuk tina endog Gusti Allah, ngajadikeun endog tina manuk Gusti Allah. Kunaon atuh teu daek nyembah ka Allah? Dalil bahwa Allah lah Maha Pencipta.